Korek mana? Aon, geus dibikeun pan tadi ge. Acan ah, eueuh. Oh, Ai maneh anjir eueuh. Teangan heula na pesak eta aya meureun. Enggeus geus dibikeun. Angger ai geus curan rek teh ah. Meu dia. Mit amit teuing sia teh saremo anjir kudu curan rek piraku. Ieu ai nama curan rek teh di penjara sia. Anu bener. Eh, eta babaturan urang si Mulyana Nur Sidik di penjara teh gara-gara korek eta teh. Mah nya anjir sabaraha tahun? 8 tahun. Anjir. Wah, sia mah wadul anjir. 8 tahun piraku anjir nyorong korek 8 tahun ai maneh. Eh, caritana teh kieu. Si eta teh nyolong korek dina jero bagasi. Kabawa jeung motorna. Maling motor nu kitu mah saremo. Lain maling korek ai maneh. Paingan anjing lila di penjarana. Cileupeueng anjir.